tugasna bersihkan dosa malaikat, dosa lengan, terus di dosa suku, dosa seceri, dosa panon, bersihkan ku anjeun malaikat. Dicoba ku malaikat tina lengan urang, malaikat teu mampukeun nyokot dosa orang dieu. Ku sebab lengan urang daripada loba dipake sedekah, daripada loba dipake cekal Al-Qur'an, loba keneh dipake nyekel setan gepeng. Nyawa setan gepeng. Untuk Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa sifaya wa nuril absari wa ziyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dulu penting ieu Allah taala nurunkeun hiji spesialis malaikat teu kanyahoan ku urang, spesialis malaikat diturunkeun ka ieu tempat. Cek Allah, wahai malaikat anjeun turun kana hiji tempat anu keur diayakeun takjim memperingati kelahiran kakasih kaula. Malaikat ngajawab ka Allah, ya Rabb, tugas kaula naon Gusti? Cek Allah, tugas anjeun malaikat catet muka na kabeh ulah aya nu kaliwat laporkeun ka kaula. Cek Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dimulai hadiah nepi ka marhaba seluruh muka urang geus dilaporkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Cuman cek malaikat hampunten, lamun aya nu teu kalaporkeun ulah salah kaula. Beusi ngadenge maulidna nyumput tinu poe. Makana ngadayekeun maulidna kudu masing ngariung supaya buburu dicatat ku malaikat. Nomor kedua, tugas kaula naon deui Gusti? Tugas anjeun malaikat balik deui kana tempat anu keur diayakeun taji memperingati kakasih kaula. Tugasna bersihkeun dosa malaikat, dosa lengan, terus di dosa suku, dosa seceri, dosa panon, bersihkeun ku anjeun malaikat. Dicoba ku malaikat tina lengan urang, malaikat teu mampukeun nyokot dosa orang dieu. Ku sebab lengan urang daripada loba dipake sedekah, daripada loba dipake cekal Al-Qur'an, loba keneh dipake nyekel setan gepeng. Nyawa setan gepeng? HP. Bayangkeun HP lamun bisa pake lah rumah tangga loba nu bejat gara-gara HP. Anak ngalawan ka kolot gara-gara HP. Kade hati-hati. Dicoba tina panon aku malaikat teu mampukeun, ya Rob, kaula teu mampu nyokot ieu orang dosa tina panon orang dieu. Ku sebab panonna daripada loba dipake munajat ti peuting di saat jelema hees, daripada loba dipake nyekel Al-Qur'an ditinggalikeun kana Al-Qur'an ti peuting, loba keneh ditinggalikeun kana setan gepeng. Budak norama dipelgin di jam 7 nepi ka isuk mampukeun nyekel HP. Tapi ngadaikeun ngaji setengah jam ge bersatu beak. Benar teh? Tapi kan malaikat lelah Gusti, di mana kaula kudu nyokot tina suku geus dicoba dina panon geus dicoba tina leungeun geus dicoba kaula teu mampu Gusti. Cek Allah taala ulah putus asa malaikat anjeun balik deui kana tempat keur diayakeun takjim Isra wa Mi'raj takjim kakasih Allah. Cokot ku anjeun dosana tina punukna bari usapan malaikat. Mentak dulur, lamun aya keur ngadengekeun ngaji kos nu heueuh tungkul aya dua pertanyaan. Hiji, apakah ngeunah diusapan ku malaikat punukna bari dicokot dosa, atau nomor kedua molor eta jelema. Molor. Aya oge kos nu tungkul nyaw-nyaw ngadah diri nu bener. Terus beres ta dosana kabeh. Cek malaikat, ya Rob, kamana teh ieu dosana ku kaula geus beunang. Cek Allah, anterkeun ku anjeun ka laut malaikat. Dianterkeun dosa nu kesakieu lobana dibawa ka laut, ditolak ku laut. Cek laut malaikat dari Allah, kaula moal hayang narima dosa makhluk Allah di zaman Nabi Adam nepi ka zaman Rasulullah geus numpuk di kaula. Tapi manusia terima kasih di alam dunia, lincah dina dunia kaula, dibinikan ku kaula, tapi kan dibeungharkeun ku kaula, imah tilu lantai, pantok dina emas, proyek miliaran, pamajikan opat, sawah lega, duit loba, tapi waktu berjamaah mau datang berjamaah.
waktu ngaji mung datang ke pesantren, waktu boga milik dan rezeki dipentak jam maulid kur merek 10.000 malaikat. 10.000 dalam sekali 5 kali nguriling eta penitia sakali nguriling kur 2.000 beres 10.000 penting pas ayam maulid dikerib gentah dulu nak wana akina nini nak incuk nak kabeh ngadengikeun maulid alus palbah ngadengek maulid mah tapi palbah balik ka jordan jeung penitia hayang bongsang saurang 2 malaikat daripada cek dibere bongsang 10 urang menit panjang pos jalan tol Cipali teh mamawa bongsang tungtungna eta penitia karugian 18 bongsang sebab merek nakul 10.000 malaikat. Hesek yang maulid cek malaikat bingung ya kumaha atuh cek Allah Ta'ala Gusti piraku kuruku kaula ditanggung ya dosa sakilobana cek Allah Ta'ala malaikat ulah putus asa aja balik deui kana tempat anu keur diayakeun takjim memperingati kelahiran kaula tugas kaula naon malaikat lamun aya maulidna di lapangan anjeun cicing digang malaikat lamun aya maulidna di jero masjid anjeun cicing di lawang pantok malaikat tugasna naon ya Rob tugas anjeun malaikat denge baik-baik lamun aya jelema keur ngadengkeun ngaji balik ti heula puprukeun kana beheungna jelema nu balik ti heula hayo bisa rek balik bisa rek balik berisik tapi alhamdulillah sim kuring percaya orang dia mah KBB ahli ngawaduo ari ngaran ngaji mah benar cek bapak-bapak teh mah kiai ngaji mah koma 2 jam, sajam oke, abdi nyaho kompak bersatu dengan tihang we. Entah cek bapak-bapak teh mah ngaji mah kiai teh kudu panjang-panjang, singkat padat geus peuting kieu mah balik mawa berkah tuh. Geus kana berkah cenah naon. Iya. Padahal cek ieu sohibul bait kiai teh dibere ieu berkat 30 dekal. Cek abdi ngomong ka sohibul bait penting teh jamaah jeung muslim mah teu dibere berkat oke, abdi mah wayahna we cocorowokan bere. Cek anjeunna geus eueuh cenah asakan dagoan teu naon. Mas asakan ge atahna teu naon. Cek abdi. Tapi cek sohibul bait bedakeun ka jamaah, insyaallah daang mah dijamin ku si kuring, tapi di imah masing-masing. Pinter eta. Ya. Lalu cek ibu-ibu teh mah kiai ngaji mah panjang sakitu, pondok sakitu. Yang penting jamaah balik di dieu mawa ilmu. Abdi doakeun kiai balik di dieu mawa amal kade kan kiai amplop kade abdi mah subhanallah amplop lain sombong di tanggal hiji nepi ka ayeuna geus hampir meunang satengah kresek beureum amplop teu nya kok duit nama ka mana sebab abdi mah teu perlu amplop perlu oge doa benar